Aduh. Kudu mencet pagar wae ieu teh. Habiskeun paket teh. Teu sukses wae. Teu mencet pagar mah ieu teh. Nah, mana aya pagar euy? Oh, itu ya pagar ah. Ah, sugan we ari mencet pagar mah sukses. Duh, anggar mencet pagar ge cicing we teh. Tuh. Wah, bener tuh sukses wae mencet pagar ge. Anger teu bisa wae ieu kumaha carana ngeusi paket ieu pagar teh kat hese-hese teuing. Mencet pagarna hese. Ari si Abi peta nahonan nyekelan pagar. Hei, ari maneh keur naonan meni muntang kitu kena pagar. Kurang teh rek maketkeun kuota ieu teh. Terus naon hubunganana maketkeun kuota jeung maneh muntangan pagar? Pan cek operatorna teh nekan pagar, anggeus we mencetan pagar, tapi teu bisa wae. Heueuh, urang ge kamari kitu. Maneh mah leuheung titah tekan pagar. Aing mah komo leuwih gelo kamari titah tekan bintang. Kira urang kudu naik ka luhur. Heueuh, dasar koplak operator teh. Ngagawean wae. Oh, nyata koplak dasar.